Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Anak soli kumaha damang, mugi urang sadayana diparing sehat walafiat. Nah, dina dinten ieu urang sadayana bare diajar bahasa Sunda ngeunaan Angga Hota. Yuk tinggali videona. Mastaka tak tak, mastaka tak tak, tuur sampean. Mastaka tak tak, mastaka tak tak, tuur sampean. Pangambung soca, capil jeung baham, panangan dina angkeng digeal-geal. Nah, bagaimana sahabat ceria? Seru kan lagunya? Kemudian, Ibu akan lanjutkan dengan penjelasan anggota tubuh dalam bahasa Sunda. Yuk simak kelanjutannya. Mastaka, kepala. Mastaka, kepala. Taar, jidat. Taar, jidat. Soca, mata. Soca, mata. Pangambung, hidung. Pangambung, hidung. Baham, mulut. Baham, mulut. Waos, gigi. Waos, gigi. Damis, pipi. Damis, pipi. Pil, telinga. Cepil, telinga. Tak-tak, pundak. Tak-tak, pundak. Ramo, jari. Ramo, jari. Panangan, tangan. Panangan, tangan. Sampean, kaki. Sampean, kaki. Tuur, lutut. Tuur, lutut. Alhamdulillah, dina dinten ieu urang sadayana tos diajar ngeunaan Angga Hota. Anak solih tetap semangatnya diajarna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.